Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaya puji kagungan Allah anu ngatur anu ngurus ieu alam. Sholawat sareng salam mugia salamina ditahsiskeun ka junjunan alam nyatana habibanna wan nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu aya daya upaya pikeun taat ibadah ka Allah sareng teu aya kekuatan pikeun nebihan maksiat ka Allah. Wengi ayeuna sateuacan didugikeun kisi-kisi kanggo tamrinatul ulangan semester kahiji. Buka heula kitab Jauhar Maknun. Kitab Jauhar Maknun halaman 15 dina kitab Simkuring mah halaman 15. Urang ngabahas opat bait tina lapad hadza. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza wa inna durar bayani wa gurur badi'i wal ma'ani tadi ila mawaridi syarifah wa nubadim badi'atil latifah min ilmi asraril lisanil arabi wa darki ma khusabihi min ajabi li annahu karuhi lil iqrabi wa huwa li ilmina wi kalubabi. Nadomanana wihan deui sakali deui engke kade sing tarapti sing kacana logatna. Halaman 15 dina kitab Simkuring mah Jauhar Maknun. Kitab Jauhar Maknun. Hadza wa inna durara bayani wa gurara badi'i wal ma'ani tahdi ila mawaridin syarifah wa nubadim
badi'atil latifah min ilmi asraril lisanil arabi wa darki ma khushabihi min ajabi li annahu karuhi lil i'rabi wa huwa li ilmin nawi kalubabi. Di logatan bismillahirrahmanirrahim. Hada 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 ari katerangan hada ari katerangan atanapi caritaan atanapi ucapan-ucapan wihandeuy hada ari ieu katerangan atanapi caritaan atanapi ucapan-ucapan pilih kirang kuat obrolan hada ari ieu obrolan hada ari ieu ucapan hada ari ieu caritaan anu bieu atanapi nu ieu salah atanapi anu tadi biasa nyebatkeun anu tadi, anu bieu, anu ieu. Sapertosna anu cocok pisan mah nyebatkeun anu bieu atawa anu tadi lah biasa. Kapan hada teh artina ieu sabenerna mah. Eta pikeun ngamimitian logatna panjang. Sakali deui logatan dina lapad hada eta mah pada milih salah sawiosna ngamaknaan hada di dieu keterangan caritaan ucapan obrolan-obrolan mangga nu penting menurut umum atau cek hate urang kahitung laras hada ari ieu katerangan atawa hada ari ieu obrolan hada ari ieu caritaan hada ari ieu ucapan-ucapan anu bieu anu ieu eta pikeun ngamimitian logatanana kitu moal ge disebut kitab Jauhar Maknun atuh kapan ke disebutkan Jauhar Maknun teh rohna ilmu nahu rohna i'rob atawa acina ilmu nahu jadi ngalogatan ke kudu lain kudu panjang tapi kudu bener gitu da urang mah kelasna geus kelas luhur dina lapad hada teh ujug-ujug ieu hartina hada ari ieu atawa hada ari keterangan atau ucapan anu ieu anu bieu atau anu tadi eta pikeun ngamimitian jadi aya khobar hadana disebut mubtada khobarna disimpen di mustatir disumputkeun
penjelasanana salib lapad hada dina mimiti eta bait. Awas, lafad hada anu nadomanana tadi hada wa inna durarul bayani wa gurarul badi wal maani. Hada sakali deui, lapad hada dina mimiti eta bait eta teh jadi mubtada. Sing emut dina jurumiyah paling hanap ieu nya dina kitab jurumiyah. Jurumiyah teh nyaeta ilmu pik ilmu anu pikeun nalungtik baris nu aya di tungtung. Ari mubtada teh nyaeta salah sahiji isim nu sok diropakeun. Nah di dieu haja justru kalah sukun tungtungna. Kapan baris teh i'rab teh aya anu mu'rab aya anu mabni. Lapad hada dina mimiti eta bait eta bet sugan bet teh naon? Bait eta teh jadi mubtada. Mana khobarna? Khobarna disimpen di mustatir. Jadi takdirna kieu lamun diayakeun mah tulis. Pilih bade diserat, pilih bade ditulis. Takdirna nama hadal kalamu lil ibtidai. Takdirna nama hadal kalamu lil ibtidai. Sakali deui takdirna nama hadal kalamu lil ibtidai. Anu hartina hadal kalamu ari ieu ucapan ari ieu obrolan eta lil ibtidai pikeun ngamimitian. Awas, ieu kitab Jauhar Maknun ya, sanes kitab nu hanap deui. Hartina hadzal kalamu ari ieu ucapan ari ieu obrolan eta lil ibtidai pikeun ngamimitian. Oge sing emut sebagai catatan lafan hada dina ieu bet gunana atau fungsina pikeun nuduhkeun. Awas sakali deui lapad hada dina ieu bait eta teh fungsina pikeun nuduhkeun kana pindahna caritaan tina carita anu sejen. Sakali jeung sakali deui lapad hada dina bait nu ieu eta teh gunana atawa fungsina pikeun nuduhkeun kana pindahna caritaan tina caritaan anu sejen saperti lapad amma ba'du. Jadi keganti atanapi seolah-olah eta teh hada di dieu teh nya eta lapad amma ba'du. Gitu maksudna nama. Teruskeun wa inna durarul bayani. Awas hati-hati. Logatna kedah kacana. Wa inna durarul bayani wauna wawu ma'iyah. Sanes wawu harap atop di dieu. Wa inna durarul bayani sarta sanya-nyana ari ilmu bayan wa inna durarul bayani roknan anu kadua dijabarkeun sabab aya inna harfu nasbin
jaba inna wa anna wa akhwatuha tansibul isma wa tarfaul khabaro. Wa inna durarul bayani sarta saanyana ari itu ilmu bayan anu disarupakeun kana inten berlian. Kapan duror-duror teh inten berlian artina. Jadi ngartikeunana dibalikeun. Tah ieu geus asup kana ucapan anu sifatna balagoh. Wa inna durarul bayani sarta sanyana ari ilmu bayan anu disarupakeun kana inten berlian. Teraskeun wa gurarul badi'i wal ma'ani hijikeun. Wa gurarul gitu. Rona ulah dipanyakeun. Wa gurarul badi'i wal ma'ani sarta sanyana sana sarta deui di dieu mah wauna ari nu tadi mah wau ma'iyah nu ieu mah wau huruf atop. Wa gurarul badi asala mah wa inna gurarul badi kitu lamun diayakeun mah. Janten ngartoskeunana sareng sanyana ari ilmu badi sareng ilmu ma'ani guror. Awas naon maknana guror? Wa gurorul badi'i wal ma'ani sareng sanyana ari ilmu badi sareng ilmu ma'ani anu disarupakeun tanda. Guror teh panjang maknana logatna anu disarupakeun kana tanda colat, aya nu nyebatkeun culat, aya nu nyebatkeun coret, aya nu nyebatkeun naonnya colat, culat, coret, lain palet. Gandui ngan osok anu masyhur mah colat, coret. Ari coret mah kapanan seperti pulpen dicoretkeun. Paletnya ari palet mah kai albiso anu dipotongan pondok diragaci ta palet. Sanes pelet. Coret tanda we tuh. Codet biasa. Kan beda hari codet mah kamu dina kulit jadi aya tatu dekok gitu sih ibarat penyakit cacar tadina dipeceh aya codet atau kakadek kakeset polet gitu hari colet teh polet nuhun polet sanes polet atau coret sakali deui ke can tamat. Wa gurarul badi'i wal ma'ani sareng sanyana ari ilmu badi sareng ilmu ma'ani anu disarupakeun kana polet atawa culat atau colet. Colet kumaha? Polet bodas. Polet bodas anu aya dina tarang kuda. Sakali deui. Sakali jeung sakali deui bisi aya nu kaliwat. Wa gurarul badi' wal ma'ani sareng ari ilmu bade sareng ilmu ma'ani anu dari nu disarupakeun kana polet bodas anu aya dina tarang kuda nya ari ta'ar mah tarang lamun bahasa Indonesia mah dahi. Da eta teh kuda anu aya polet bodas dina tarangna geuning sok dilegok tingalian lamun keur balap kuda. Eta teh kadang-kadang 1000 hiji nu kitu teh.
Di mana-mana aya kuda anu polet atawa colat bodas dina tarangna eta teh kuda anu mahal. Jarang ayana ge hargana ge mahal. Geus kabayang ku urang ilmu bade jeung ilmu maane teh ilmu nu luhur. Di mana-mana geus bisa kana ilmu bade jeung kana ilmu maani berarti geus katibanan ku harga mahal. Nilai jualna mahal. Santri, terutama santri Kalangsari di mana-mana geus bisa ngaraji ilmu balagoh, ilmu bade jeung ilmu maani ditambahan tadi ilmu bayan mah disarupakeun inten berlian geus puguh inten berlian geh mahal. Ieu ilmu bade jeung ilmu maani anu disarupakeun kana kuda anu eta kudana berpoletkan bodas dina tarangna. Geus kabayang santri jeduh we atawa santri jumhur gitu. Atawa eta ilmu bade atau ilmu maani teh lamun bisa ieu mah nya, lamun bisa dirobah. Dan usai mah teu tiasa ngarobah kana letter leuna sebuah matan kitab. Ieu kakara kitab komo Al-Qur'an mah. Ieu mah lamun ilmu bade atawa ilmu maane teh lamun bisa dirobah ari tadi mah kapan seperti polet bodas dua dina tarang kuda balas kumahalna eta kuda. Atawa ilmu bade ilmu maane teh umpamana disarupakeun jeung hiji jalma nu aya tandaan. Kunaon tadi ieu musonif kana sato kana binatang sabab moal aya istilah diskriminasi atanapi moal aya istilah kecemburuan atanapi moal aya istilah tuntutan ka binatang. Binatang teh kajalmi mah lamun dirobah, kajalmi ibarat jalmi nu aya tandaan, tanda naon aya karang. Eta artis atau aktor film Rano Karno katelah baheula kasep bahkan jadi manis ku sabab aya karangna dina angkeutna. Atawa hiji istri keur magelis aya karangan karangna karang nu paeh lain karang nu jadi. Ari karang jadi mangkena sok penambahan ieu mah karang nu paeh dina angkeutna atanapi dina palebah luhureun bibirna atau lambeina kapan begitu jadi manis gitu. Ieu mah lamun dirobah disaumpamakeun kana eta. Di dieu pamakeun nu aya karangan mana dina raraina aya teu sebagai pemanis. Istri aya nu karangan atawa hiji jalmi istri atau pameget anu aya jerawatan. Lamun aya nyebutkeun si jerawatan maneh mah dikapungkur rosok. Atuh waler gampil. Jerawat itu bagaikan ondek tak berwijen. Di mana-mana rarai teu aya jerawatan bagaikan ondek tak berwijen. Kitu cek urang teh. Ulah lele teh atawa di mana-mana rarai teu aya jerawatan bagaikan malam tak berbintang. Di mana-mana peuting kubeng ras caang bulan ditambah bentang atuh indah katingalina. Hiji istri di mana-mana aya jerawatan ulah daun atawa ulah pesimis kudu justru optimis. Di dia aya istri jerawatan kadang langkung sae gitu. Eta ciri atawa ku sae-saena ku berhargana lamun ya lamun diumpamakeun tadi seperti ilmu bade atau ilmu maani teh saur Kiai Musonif
anu disarupakeun kana colat bodas atau polet bodas nu aya dina tarangku acan tamat ieu khobar inna na acan aya tah aya dina lapan tahdi eta tahdi kela anu bieu diucapkeun anu dilogatan teh aya remeng-remeng teu dina emutan ieu mudah-mudahan menjelang diajar ilmu balagoh teh aya saalit-aliteun pencerahan eta tahdi anu nuduhkeun itu gurorol badi wal maani eta tahdi nuduhkeun itu gurorol badi wal maani ila mawaridin awas ieu panjang deui bae ila mawaridin kana pirang-pirang harti atawa kana pirang-pirang makna anu disarupakeun kana sumberna cai sumberan cai ila mawaridin kana pirang-pirang makna anu disarupakeun kana sumberan cai atawa tempat bijilna cai asalna mah syaripah asalna mah syaripatin ngan pamengna doman darurat syaripah sabab buka dituna hoyong lati fah syaripatin anu mulya atawa anu sae anu agung maksudna sumberan cai teh atawa tempat bijilna cai teh anu gede manfaatna kitu intina atuh bayangkeun mata air atawa sumber air kadang-kadang di mana-mana orang nuju dahaga langsung ngaleueut moal janten masalah dina sumber caina pisan mah benten sareng ngaleueut di walungan coba upami orang menelusuri sumberna ti ditu ti kaler atau ti gunung herangna ka bina-bina jadi ilmu bayan ilmu bade ilmu ma'ani terutama anu bieu kadua sareng katilu bade sareng ma'ani teh nuduhkeun kana pirang-pirang makna anu disarupakeun kana sumberna eta cai dina pada ageng pisan manfaatna wanubadin teraskeun wanubadin tapi dina kitabna nama dina kitab asli nama batanan ngangge teh marbutoh wanubadatin tapi dina sumber tina tilu rujukan tina sumber nu sanes sim kuring menelaah teh teu aya teh marbutohan jadi wanubadin wanubadin sareng kana makna di dieu teh maksudna mah sanes makna kitu-kitu bae nya eta makna Al-Qur'an terutama mah sareng makna hadis nya terutama makna Al-Qur'an wanubadin dakna ngangge titik dak sanes dak wanubadin sareng kana sawarehna makna atawa harti anu disarupakeun kana metik buah nu araraneh panjangnya awas Wandi wanubadin sareng kana sawarehna harti atawa makna anu disarupakeun kana metik hiji buah anu araneh kana metik buah anu araneh anu aneh naonnya buah nu aneh teh di dieu kadongdong teu pati aneh holdi moal aya sigana mah aneh kacida mun aya ari si aya secara majaji mah di mana di
Tri aya isukan eta buah gedang tepati aneh, buah balingbing seueur, buah korma ari situ urang mah tebih dari Arab. Lah diibaratkeun kitu. Sareng deui badiatin tur. Awas nganget tur. Sanes tuur. Badiatin tur kana makna anu disarupakeun kana metik buah anu aralus. Badiatin ari tadi mah ararane nu badin mah ararane mudah-mudahan dia ngalogatan telepat. Wa nubadin sareng kana sawarena mana anu disarupakeun kana metik buah anu ararane. Terus deui badiatin tur kana makna atau kana sawareh makna Al-Qur'an gitu. Anu disarupakeun kana metik buah anu aralus. Lapipatin tur kana makna Al-Qur'an anu disarupakeun kana metik buah anu lalembut, anu laleutik. Meureunnan sapertos anggur kitu. Keur malembut, keur mah aralit, jaba enak. Komo aya bahasa anggur Bali. Amisna luar biasa. Peda kapungkur kuring nyobian nuju kalersan jaroh bet amis hideung gen teu deung hasum tapi amis eta buah anu lembut. Teraskeun min ilmi asraril lisanil arabi hijikeun da didopatkeun min ilmi asraril lisanil arabi min ilmi asraril lisanil arabi buktina mina min bayaniyah. Buktina tina ilmuna pirang-pirang rahasia bahasa Arab. Buktina tina ilmuna pirang-pirang rahasia lisan di dieu teh digentos kumaha bahasa. Ari lisan mah padahal mah ucapan Arab teu naon. Bahasa adalah bahasa Arab dan memang Al-Qur'an jeung hadis teh bahasa Arab. Nabi Muhammad kan dibabarkeunana di Arab, Al-Qur'an oge bahasa Arab. Wadar kima sareng tina sabagian perkara. Wadar kima sareng sabagian perkara. Khusso anu ditangtukeun. Khusso anu ditangtukeun. Naon bihi kalawan itu emak atawa naon bihi jadi fa'il sok sanajan jar majrur sabab jar jeung majrur teh eta sebagian tina kalimat isim. Naon bihi kalawan atau ku itu perkara. Min ajabin dina nadoman mah min ajabi sabab hayang metukan kana al-arabi. Tapi lamun di logatan mah min ajabin angge tanwin sabab alif lam. Min ajabin buktina mina min bayaniyah deui. Min ajabin buktina tina kaanehan. Sakedap deui sabait deui. Taya alasanana li'annahu karena sanyanya ari itu ilmu. Li'annahu karena sanyanya ari itu ilmu atau ilmu.
dina jero kurung ilmu bayan, ilmu bade jeung ilmu ma'ani. Tilu ilmu nu aya dina kitab Jauhar Maknun ieu nu nujuk diaos ku urang. Sakali deui, li annahu karna sanyana ari itu ilmu naon bae, ilmu bayan, ilmu badi' sareng ilmu ma'ani. Eta khobar eta karruhi seperti roh atau waruh, seperti nyawa. Eta karruhi seperti nyawa atau seperti roh. Lil i'robi pikeun i'roban. Lil i'robi pikeun i'roban atawa baris-barisna. Sing emut baris-baris eta teh aya baris tungtung, aya baris nu di tengah-tengah. Nyaeta nu disebut ilmu nahwu teh panghandapna jurumiyah sareng ilmu sorop. Geus kapaham, geus teu kusi disebutkeun deui aya dina hate. Geus ngarti. Lil i'robi pikeun i'roban bahasa Arab. Lil i'robi pikeun i'roban bahasa Arab. Ngamaknaan i'roban teh baris-barisna atau ilmu nahwu teh kapan aya jurumiyah panghandapna aya ilmu sorop. Jurumiyahnya diantarana pahlurna alfiyah gitu. Naik kana imriti jeung satuluyna. Wa huwa sareng ari itu ilmu deui bae di tauqidan ya. Aya penjelasan kaduana. Wa huwa sareng ari itu ilmu dina jero kurung ilmu bayan, ilmu ma'ani jeung ilmu bade. Can aya khobarna kahalangan ku jar majrur li ilmin nahwi tu geuningan. Li ilmin nahwi fungsina nya fungsina ilmu ma'ani ilmu bayan ma'ani jeung bade canagenan. Lil ilmin nahwi pikeun ilmu nahwu. Lil ilmin nahwi pikeun ilmu nahwu. Ari ilmu nahwu teh ilmu paranti nyieunnan contoh naon bae diantarana jurumiyah sareng sorop nu pahandapna we. Ilmu nahwu teh sasaruanana ilmu alat atuh. Eta kallubabi seperti aci. Eta kallubabi seperti aci. Jadi ilmu bayan, ilmu ma'ani sareng ilmu bade teh seperti aci. Nah, dijelaskeun salib maksudna ari ilmu nahwu contona atawa ilmu alat contona jurumiyah sareng sorop eta mah saperti belegeranana sampe ya meka harti eta mah saperti jungkeleukna bulegeranana sampe atawa hui atawa boled atawa taleus sento atuh kieu ya. Urang teh kapan parantos ngaos ilmu nahwu ilmu alat di kelas ibtida umpamana ieu sampe atawa boled ta ieu teh ibaratkeun ilmu nahwuna ilmu alatna minimal jurumiyah jeung sorop
dina eta jurmiyah sareng ilmu sorot teh anu bugelaranana sampeu teh ngahasilkeun naon horeng di jero urang teh aya acina tah acina teh nyaeta ilmu bayan ilmu ma'ani sareng ilmu bade. Bahkan tadi di awal-awal ilmu anu tilu teh nu aya dina Jawahar Maknun diibaratkeun ruhna ilmuna nahwu kahartos. Mudah-mudahan aya manfaat barokah. Nah, aoskeun tina lapad hada nadomanana we sareng hada wa inna duraral bayani wa gurara badi wal ma'ani ila mawaridin syarif upah wa nubadin badi'atil latifah min ilmi asraril lisanil arabi wa baki mausabihi min ajabi li annahu kalwilil irabi minahi karubahi tambahan kamu mingon payun tukan wa qada'a badum minat tulabi lirrojaziyadi ila syawabi fajituhu birajazim mufidi muhazabim munaqahin sadidi. Insyaallah baharna bahar rojaz sami. Wallahu a'lam bishawab, wallahu a'lam bimuradi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.